di manian. Jaman encan. Emang kabdaran dia bantuan lah. Ah, malunya dia mah penjual ya. Ayo dibantuin. Ye, cara ngamanian motor mah. Ah. Oh. Wani capek ju. Ah. Kolot-kolot gawe. Gawe pagawean saru. Ah. Beres. Ah. Huh? A few moments later. A few moments later. Moments later. A few moments later. Aduh. Bisa kasih uai mah euy. Kolok jampang euy ngaranana ge ah. Pidanya ah euy. Bawa ah lumayan.